Alhamdulillah namihan elo. Doakeun pun anak sing panjang yuswana. Sing biasa raskeun hancar karuhun-karuhunna. Anu maruya anu araratmu. Ibu-ibu, bapak-bapak, ini teh Desember teh kaping sabaraha? Tah umargi ieu rutinana bulanan berarti malam tahun baru teh moal penak. Tah brek masihan bekal tahun baru naon wae. Ya. Pingkeun. Naon anu kedah dipidamel mungkin dina malam 1 Januari 2023 2024. Hiji. Halo. Tengah lamun ieu teh. Kahiji adalah masuklah ke dalam acara yang baik. Maka amanat atau Nabi menganjurkan kepada para DKM agar di masjid-masjid mengadakan acara-acara kebaikan. Bade ngabahas tafsir Quran pe. Bade ngacayakeun siga abdi ayeuna pembacaan Maulid Simtud Duror. Dikupas tentang sejarah Nabi besar Muhammad SAW. Umat Islam dikenalkan kepada Nabi Muhammad SAW. Pastina malam di Januari judulna tong tahun baru. Judulna mamuludan, weh. Judulna naon? Itu ngebahas tafsir judulna kajian tafsir Quran Jalalain misalnya. Leres itu. Atau dikir, maca roti, terus gitu, salawatan, terus ente. Judulnya naon, dikir bersama, gitu. Tong make urusan jeung tahun baru Masehi, gitu ya judulnya teh. Kartu ente. Nah, jadi, kayak di naon pada bulan orang malam hiji Januari teh, masuk ke dalam acara yang baik. Yang di dalamnya ada ridho Gusti, ada rahmat Gusti, ada ampunan Gusti. Bagus apa tidak? Bagus apa tidak? Maka banyak para kiai pondok pesantren bahkan di alun-alun ngayakeun ngahaja acara tablik akbar mun solokan jeruk bersolawat. Lamun suka jadi berzikir dan bersolawat. Kernaon keur ngabenteng budak kurang supaya tong arulin, tong marabok, tong bersina, tong foya-foya, tong meminum minuman keras, tong mengkonsumsi narkoba. Narkoba itu sangat berbahaya. Nu teu bahaya narkoba mah ibu-ibu, sabab ibu-ibu mah narkoba teh artina narikan kolor bapana. Eta mah kade sangat berbahaya. Matak benteng kumaha we carana mah nu penting budak tong daroraka kitu we. Nu penting barudak malam tahun baru areling ka Gusti Allah. Sabab pang parah-parahna maksiat adalah malam tahun baru di Januari. Lupa kepada Gusti Allah. Poho kana urusan-urusan amal soleh. Betul. Jadi pangna ulama ngalarang teh di dalamnya. Eusina malam tahun baru di Januari teh jarang nu dieusi dengan kebaikan-kebaikan. Rata-rata dieusi dengan bentuk-bentuk kemaksiatan. Nu paling laku malam di Januari naon? Kondom. Itu di Pangandaran ribuan kondom. Saur tukang bebersihan, bebersih kamar hotel, kondom hungkul tadi. Lebih kali kumpulkan ribuan, berarti seks bebas dilakukan pada malam tahun baru. Dan suami istri mah tukur make kondom. Langsung mah bebaskeun make jeung haram. Terus teh. Gimana make kondom? Ya berarti teh berarti aya bersihan. Betul tidak? Betul. Aya di deket, acara deket non, deket pantai di
Pangandaran jam 7 tengah galoler karena dia si orang bersapu peting mabok-mabokan sapu peting joget-joget dan tersarare ke subuh merenting salah ting teh ngeyeng ke ditinggali KTP na Islam hungkul. Betul tidak? Jawab betul tidak? Matak ayah obrolan si Paul jeung Abdullah. Cek Abdullah teh Paul ai manehna teu milu taun baruan atuh tinggal cara batur. Kajaralan joget-jogetan mun teu kumaha mah atuh nyium torompet jeung segala macem. Kumaha cek si Paul anggeus diwakilan ku dulur maneh urang Islam unggul. Cukup urang mah di gereja kan era teh. Kan era teh taun baru batur anu riweuhna urang Islam. Eta teh ieu nu kapangandaran teh beak duit teh teu cukup ku 1 juta teh. Nu ini kabali teh puluhan juta duit teh. Dipake kitu hungkul. Nah, aing dipentakeun malam hiji Muharram. 50 rupiah teh mungkin geus diborong. Mikir heula teh gede padahal, hei umat Islam, jangan ikut-ikutan meramaikan tahun baru 1 Januari. Kita umat Islam punya tahun baru sendiri. Malam 1 Muharram adalah malam tahun baru untuk umat Islam. Kalau Anda mau meramaikan, kalau Anda mau meriahkan, meriahkan malam 1 Muharram, jangan memeriahkan malam 1 Januari. Takbir. Takbir. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Hiji eta pagawean teh. Anu kadua pagawean urang malam hiji Januari adalah sare. Keur nu teu mampu migawe nomor hiji. Pilih nomor 2, sare aman tegas. Salat Maghrib, baca Quran, wirid-wirid, ngong azan Isya, salat berjamaah di masjid qobliyah ba'diyah, maca Quran, rep sare. Aman, moal make jeung mabok-mabokan. Moal make jeung joget-jogedan, ajoji ala ajoji. Leres teu? Bubah wae jam 3, dar wae ka cai kiih. Harus hayang kiih. Kampangan, wudu amparkeun sajadah, salat tobat, salat hajat, salat tasbih, salat tahajud. Telilah mam adan subuh berjamaah di masjid salamat ka urang malam tahun baru. Setuju tidak? Setuju. Pilih clear. Acak corak. Barang. Pilih clear. Acak corak. Rek sare. Masuk karena acara baik. Dua lagi insya Allah pilihan yang baik. Insya Allah. Ari alus napisan manu kahiji alus napisan. Ya, tangke jam 12 malam maha guru yang mulia sama atau ustaz Al-Habib Abdullah bin Abdul Ghajar bin Ahmad bin Al-Faghi Habib Nampitipun guru yang mulia Habib Abdul Rahman bin Al-Faghi malam hiji Januari usahakan tong poho maca la ilaha illallah 3 kali bar la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur maca eta pas malam 12 jam 12 malam di bulan Januari ditulis 1000 kebaikan 1 juta kebaikan dihapus 1 juta keburukan. Sok jawab atuh. Amin. Lain kalau urusan jeung amin gimana? Alhamdulillah. Naon sih mun amin amin mah? Ya urusan pemilihan presiden mah ya. Tong make jeung nanyakeun ka Haji Apip, Haji Apip mah bebas. Eucerek nomor 1 pek, nomor 2 pek, nomor 3 pek. Padahal mah di bantu ngajurkeun guru tukar dia. Ngan tuturkeun ulama. Cek ulama teh lamun salat ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sakit tuh mah mesti guru. Terus entar. Rabu waladdallin kabul. Lera sente dina sholat di madina sholat gitu kartos jawab kartos
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Jam 12 baca naon? La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pantes we ganyarana geus di oge. Atuh da pas malam hiji jam 12 peuting keur meujeuna poho jelema ka Allah. Pepetasan, mercon, kemang api, joget, mabok pas jam 12 teh, tren jam 12 teh, niup trompet. Poho kabeh ka Allah, urang malah maca. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pantes ka nyarana gede oge. Betul tidak? Betul. Ibi. Wanyai. Ayah dua sorah nulilahanan kugusti Allah. Hiji adalah sorah jelama nusok jenjeritan nalika menang musibah. Contoh boga anak umur 5 tahun maut katabrak motor esmek. Emek masa anapun esmek sesepinya wana. Ayah nulawi awus lebih menahun ditumpak anak. Lalu esmek mana? Teisa tapi orang kata orang motor budak teh maut terus ente inung nate kuat teh pingsan geus pingsan udang kuat teh bubuk di jamretan baju di nepi ka kutang mah budak tah jelema nu kitu jaga di akhirat dirobah jadi serigala. Dirobah jadi anjing aja. Pak carik mata nanau nak kanjeng Nabi ke waktu sepupus cucuna Sayyidina Hasan menangis berinang air mata ngaran ka incu manusiawi berduka mah ngan ulah berlebihan. Berlebihan teh teu narima kana takdir ti Gusti Allah eta nu dibabkeun jadi serigala nate. Kadua naon tiupan trompet. Eta teh dilaknat ku Gusti Allah. Matak babari hayang dilaknat ku Allah make malam jeung hayang trompet kabeh. Hayang teu kitu urang dirana. Mun ari montong. Incu ge kade hayang tong dimamalikeun. Eta bari nangis bae budak pada sok ceurikeun bae. Teu ge lila-lila mah eureun ceurikna. Sok sok. Kuan kitu naon geura. Kartos sok salawat heula qamarun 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 sinan nabi qamarun wajamir solawat kamu kesuksesan pengajian tahun bulan depan biasa orang gelar sorban beureun haji aden ka dieu teh sorean ka dieu teh naik jalan tol ku dibarekeun meuli tol tah teu make cai jeung uyah da teh make bensin kudu make nya rudak handroh beureun ka dieu sa mobil di mobilan tuh nya urang sing boga pikiran bae kitu tah. Terus banyak ayam merewe ke kesejahteraan masjid ieu teh sanajan saehe leres teh sok siapkeun impak terbaik untuk syiar agama sok siapkeun doksu ngodok saku siapkeun pembela duit tanya teh Oh.
hoyong ngebingahkeun pun bojo pun anak pun incu kumaha lamun abdi pas taun baru di Januari teh angkat ka darenten. Aja deh ka darenten aja ku. Pun binatang kalalah santos lawi tetepang sareng si Aman. Sareng si Uwa abdi teh. Pete deuing teu nanaon nganiatan niatna sejak ngabungahkeun keluarga. Teu niat taun baruan. Niat ngabungahkeun keluarga saur Nabi di mana-mana urang ngabungahkeun keluarga hiji we teu maka loba teh pamajikan ku bungah ku urang maka Allah ngadamel hiji malaikat anu gawena teu eureun mangmentakeun hampura keur urang nepi ka poe kiamat. Komo lamun nu bunga teh pamajikan anak incu leuseung teu ayeuna acara Jumat berkah. Tuh di jalan Pasteur anu eta Cimini nu bade ka dieu ka mana tol sok aya eta tukang sampah tukang rongsokan karunya urang boga duit tukarkeun 20.000 atawa 10.000 bikeunan Jumat berkah Jumat berkah Jumat berkah nepi ka ilmu bunga aduh nu Pa Haji nuhun pingat tabungahna eta nu nyebarkeun naon didamalkeun hiji malaikat anu gawena teu eureun mangmentakeun hampura matak hirup teh kudu sering ngabungahkeun batur ngabahagiakeun hate batur eta teh amalan anu ganjaranna gede ka cida tak geus sering aya di Januari teh imah da kumaha niat sakara oge aya niatna ngabungahkeun keluarga mah aya jadi ganjaran alhamdulillah eta abi teh incu ari biasa hese na cenah hayang renang cenah hayang renang si dede jeung si kakak bawa renang tadi di Januari sok ge niat ngabungahkeun keluarga insyaallah jadi pahala alhamdulillah amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma barik lana fi umurina barik lana fi rizqina barik lana fi auladina Allahumma asturna ya Allah bi sidrikal jamil Allahumma rizqna taubatan nasuha qablal maut Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah Allahumma rizqna al jannata bi ghairi hisab al fatiha pengumuman mungkin wengi diantos di andalania di rompok acara sholat hajat, sholat tasbih, sholat tobat diteraskan kajian kita berisalatul mu'awanah sarang kitab takrib diantos di andalania mulai kira-kira setengah 8 tos nawitan sholat tobat mudah-mudahan tiasa hadir sadayana mumpung ngarora geus kolot mah hayang kumpul tapi kadang tak mampu nomor apa sok kalaupun banyak godaan sih loba getol ibadah oke malam Sabtu Payun Pa Haji kerjasama sarang konter-konter sa Kabupaten Bandung Barat ngayakeun acara kupingkeun tinggalin kali Bandung berzikir bersolawat dalam rangka doa bersama untuk warga Palestina. Insyaallah aya ulama besar di Palestina aya duaan anu kamari di Karawang sarang-sarang abdi asli urang Gaza pisan bade uih ternyata teu tiasa uih ibuna parantos nantunkeun kena ku bom dan banyak sekali insyaallah kaanjeuna bercerita langsung tentang Palestina malam Sabtu yang akan datang kaping 22 Desember kahartos jawab kahartos insyaallah pertemuan bulan depan untuk di sini sepekanti 12 Januari urang sasarengan kembali ngaos deui raskeun hanca sakitu rupina apunten samudaya kalepatan oge nu bade ngirim jarah ka Malang ka Wali Songo ka Madura hadir Homalang al-imamin Habib Abdul Ghadir Habib Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma mudah-mudahan tiasa ngiring diri ayah Pa Haji Aden kurana kena memimpin insyaallah eta panitiana tiasa daftar ka anjeunna segitu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.